ya. Gimana kalau misalnya ternyata untuk akhwat ternyata ibu-ibu jamaahnya masih banyak dan mohon kerjasamanya untuk ikhwatu iman jamaah laki-laki bisa ngegerek dulu ke depan merapikan barisannya biar nanti yang ibu-ibu bisa ikut gabung di belakang di bawah juga bersama-sama dengan kita. Nah, tetap kita ikhtiarkan agar tidak terjadi ikhtilat. Oleh karena itu, mohon kerjasamanya bapak-bapak bisa mengisi saf yang paling depan terlebih dahulu. Cek, tes 1, 2, 3. Baiklah, bisa kita mulai ya Bapak Ibu ya? Bisa, alhamdulillah. Bismillah. Baik. Mohon untuk dirapihkan terlebih dahulu saf barisannya agar ikhwatu iman yang lain yang baru datang bisa ikut bersama-sama dengan kita. Baik, kita mulai. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Alhamdulillah, puja, puji dan syukur kita tidak lupa selalu panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Berkat limpahan nikmat, rahmat dan karunia Allah yang tidak terbatas, limpahan taufik dan hidayahnya, inayah dan irodahnya, alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala di suasana hujan yang cukup deras masih saja memberikan kita kesempatan demi kesempatan untuk kita bisa mengisi detik-detik dalam kehidupan kita dengan ibadah, sehingga rangkaian ibadah itu dapat menjelma pada kesempatan hari ini dalam bentuk bersilaturahim, berkumpul bersama di masjid ini, bertolabul ilmi, sebagaimana rangkaian acara, kegiatan yang alhamdulillah sudah kami publikasikan. Juga salawat dan salam tidak lupa selalu kita doakan mudah-mudahan tersampaikan kepada manusia pilihan, yakni Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, penutup para nabi dan rasul, penyebar risalah Islam, dan suri tauladan terbaik bagi alam semesta. Tentu harapannya mudah-mudahan kita semua termasuk di antara umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mendapatkan syafaatnya di hari ketika harta, tahta dan kuasa tidak akan lagi dapat menyelamatkan kita. Bapak Ibu hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, tidak lupa juga kami ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban kepada ikhwatu iman semuanya yang telah berkenan memenuhi undangan kami dalam rangkaian kegiatan tablik akbar. Sebetulnya kalaulah dibilang ini adalah peresmian, agak-agak malu kita Qayyumul Masjid ya. Ini pra-peresmian barangkali, pra-peresmian. Karena ternyata ini sudah memasuki injury time. Nah, injury time nih sebentar lagi kita akan sudah 95% lah masjid ini alhamdulillah sudah rampung, terselesaikan. Di sana ternyata kita temukan masih ada bocor di sana sini, kaca di atas juga tinggal 2 lagi yang belum dipasang ya. Nah, mungkin dengan momentum tablik akbar ini juga kita mengingat sebentar lagi kita alhamdulillah ya insya Allah akan menghadapi momentum kegiatan manasik haji dan silaturahmi
Persis Kabupaten Purwakarta, Masya Allah, yang diselenggarakan oleh PD Persis Purwakarta tanggal 21 Januari, hari Sabtu insya Allah di halaman Stadion Purwakarta. Oleh karena itu, di sini kita mengajak, hayu bersama-sama Pastabikul Khairat untuk ikut dalam proyek kebaikan ini, ya, untuk ikut membantu dalam menyelesaikan renovasi pembangunan Masjid Al-Manar ini. Mudah-mudahan menjadi amal jariah bagi kita semua. Alhamdulillah, ikhwatu iman, tengah hadir di tengah-tengah kita juga tamu undangan dari mulai pimpinan daerah, Ketua PD Persis Kabupaten Purwakarta, Al Ustadz Agah Nugraha MH, kemudian juga Al Ustadz Haris Mardiana SH selaku Ketua PC Persis Purwakarta, juga Ketua PD Persistri, Ketua PC Persistri dan seluruh otonom di Persis Kabupaten Purwakarta, juga jamaah Masjid Al-Manar yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, juga alhamdulillah tengah hadir di tengah-tengah kita Al Ustadz Ucu Najmuddin MPD CHT CH SNLP, ya. Nah, alhamdulillah, Masya Allah, gelarnya panjang. Tengah hadir di tengah-tengah segala kesibukan beliau alhamdulillah berkenan untuk menyempatkan hadir di tengah-tengah kita mengisi materi kegiatan tablik akbar. Baiklah ikhwatu iman rahimakumullah, sebelum nanti materi akan kita mulai, terlebih dahulu mohon agar ditertibkan barisannya, safnya, dan baik itu di lantai 1 maupun di lantai 2-nya agar tidak berisik ya. Tidak berisik, kasihan kepada jamaah yang lain yang juga kita sama-sama khusyuk. Mudah-mudahan saling mendengarkan ilmu yang nantinya akan disampaikan. Nah, jadi saling kita mengingatkan saja. Baik, tanpa berlama-lama, alhamdulillah Al Ustadz sudah hadir di tengah-tengah kita. Waktu dan tempat kepada beliau dengan membawakan tema materi berkenaan tentang 7 golongan yang dinaungi Allah Subhanahu wa taala. Kepada beliau dengan hormat kami persilahkan, Ustadz. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu para asyatidah yang saya hormati dan dimuliakan Allah. Di dalam Al-Quran ada 2 ayat yang menyebutkan tentang manusia yang tenang ketika dia berada di dalam masjid. Yang pertama surat An-Nur 36, yang kedua surat Hujurat ayat 18. Jadi dasar-dasar tentang manusia yang akan menjadi imarah, yang akan memakmurkan masjid itu ada di 2 ayat itu. Janten ke Bapak Ibu, sateuacan nganrangkeun 7 golongan kudu dibabad heula pondasina. Kenapa? Karena nanti kalau tidak sesuai dengan pondasinya, bangunan yang hebat pun itu ternyata itu akan rapuh kalau seandainya nanti pondasinya tidak kuat. Malahan di dalam Al-Quran surat Hujurat disebutkan oleh Allah, di antara innama ya'muru masajidallah itu kadituna teh walam yakhsha ilallah. Eta disebut pondasina. Ya, pondasinya harus itu dulu. Non margi ayeuna teh nuju usum jalmi teh ka masjid teh ukur dipoto, Pak. Nepikeun ka aya nu urang Sulawesi, anu urang Kalimantan. Malahan ada dari sebuah daerah atau dari sebuah daerah sengaja singgah dulu ke pesantren saya, begitu ditanya,
Ibu bade ka mana? Bade ka masjid itu Ustaz cenah nyimpang heula ka ustad. Bade naon? Mun cenah ieu hoyong diparoto gitu. Ya. Tapi dak urang teh bisa dicarek Pak nu kitu teh ieu teh. Kita tidak bisa kita larang atau kita bisa atau tidak bisa kita cegah, tidak bisa. Karena apa? Fondasinya yang harus ada dulu begitu. Di payu nuju aya masjid kubah mah pan eta teh ngabring sa Indonesia tuh. Hayang apa disebut kubah mas teh kumaha gitu. Ayeuna mah tieun masjidna ge apa? Nya. Tieun ayeuna teh. Tieun teh maksudna teh tidak seperti ketika awal-awal orang berbondong-bondong. Ayeuna nuju nyeret ka Bandung aya masjid nu anyar tanya ya. Nuju nyeret ka Bandung aya masjid nu anyar. Nah ini yang maksud saya adalah kalau pondasinya udah kuat dan hebat, gampang sakitu we. Malah atohe alhamdulillah Jawa Barat itu masuk ke dalam kategori provinsi yang paling banyak masjidnya, alhamdulillah. Kenapa? Mudah-mudahan we teteh Pak diikuti dengan apa? Mudah-mudahan diikuti dengan keberkahan yang Allah turunkan kembali begitu kan. Matak sim kuring mah emu teh Umar bin Khattab dina qada Umar nyebatkeun kieu di antara ciri kiamat teh hiji di mana masjid geus teu kadenge suara budak. Tah eta. Jadi masjid mah lamun tos teu kadangu suara budak eta teh berarti tereh kiamat sakitu we. Matak jero masjid mah kudu recet budak, ngarah naon? Ngarah lila keneh kiamat teh. Nah, kan aya ustad gini nya ayeuna aya ustad akhir zaman teh gini nya kiamat sudah dekat, gampil asupkeun barudak ka jero masjid dilakene geura sok. Ya. Kenapa? Karena nanti kalau masjid sudah tidak terdengar suara anak itu artinya apa? Tidak ada regenerasi yang akan melanjutkan. Bahasa guru saya ketika di pesantren, masjid malamun kaangse kene minyak telon jeung minyak kayu putih berarti eta teh aya generasi gitu. Tapi lamun di masjid kaangseuna PPO jeung tarason berarti aki-aki hungkul. Aki-aki jeung nini-nini nya. Kan murang kali mah recet atuh Pak di masjidnya. Ari aki-aki jeung nini-nini mah moal recet naon sababna? Kan eungap. Paling ge batuk nya. Nah, itu artinya apa? Dasar-dasarnya dulu, gitu dasar-dasarnya dulu. Kemudian yang kedua kata Umar bin Khattab, beliau menyampaikan di antara ciri kiamat di mana jelema teh ngabangun masjid tapi didinya teh lain reka makmurkeun, tapi jelema erek meromosikeun yang masjid ieu teh aya. Itu kan udah jelas. Saya takutnya begitu kan. Ayeuna malahan ayeuna bade aya nu enggal deui. Dan itu ornamennya lebih luar biasa katanya. Bagus silahkan. Tetapi jangan sampai dikosongkan bagaimana orang-orangnya itu yakhsyallah atau tidak begitu kan. Da eta pa dasar nama eta. Jadi saur Imam Ibnu Katsir mah lamun geus leungit sieun ka Allah tong boro-boro masjid jauh deket ge moal daek ngalengkah moal sakitu we. Tapi lamun jalmi ngesieun ku Allah, Pak ka Arab Saudi ge diudag tinggal bari mayar 35 juta. Diberi kue. Kenapa? Karena ada dasar-dasar yang kuat dulu. Makanya betul kan kata Ali bin Abi Thalib, da lain deket jeung jauhna jelema mati masjid, tapi aya kasieun teu ka Allah. Lamun aya kasieun mah da jauh ge diudag we. Nah, itulah yang harus menjadi dasar-dasarnya Bapak Ibu. Ya, jadi kayak urang Jawa Barat teh kudu leuwih sarieun ka Allah teh. Ngarah engke tong boro-boro masjid anu urang di Bandung, nu deket di imah ge kudu deusian. Nah, di sini saya akan mencoba untuk merefleksikan dulu bahan-bahannya dulu Pak. Pertama, makanun pihi mubarakun wa afiyatun. Ayat tempat-tempat lamun urang aya di eta tempat hirup bakal berkah jeung apiah. Nah, gitu. Eta we heula eta heula. Nya. Engke anu 7 golongan engke nyambung gak jeung eta. Anu 7 golongan nyambung. Jadi ada tempat-tempat yang apabila kita berada di tempat itu, maka orang ini akan mendapatkan mubarakan pih wa afiyatun pih. Naon apiah teh? Apiah teh naon Pak? Bu. Nya eta we pokona namanya. Pokona mah eta. Takwa. Ari takwa naon? Nya kitu we Ustaz cenah. Jadi seperti apal ngaran teu apal rupa gitu Pak jalmi teh. Urang teh apal kudu newak belut tapi dudu tewak
orai. Karena apa? Karena kita tahu nama tetapi tidak tahu apa rupanya dan bagaimana bentuknya. Nah, kita coba untuk itu dulu. Karena ibu bapaknya ya, kayaknya ya, ayeuna namanya simkuring ngaos dina ensiklopedia atau budak apa dalam salah satu surat kabar ini yang terbaru bahwa ternyata sekarang penyakit kolotes cenah ayeuna mah bakal loba kaalaman ku budak. Kapungkur teh aya murang kali gagal ginjal. Ayeuna budak loba gagal ginjal ayeuna Pak. Malahan ayeuna aya murang kali nu stres. Pan eta teh stres teh pagawean kolot, ayeuna mah budak ge stres sarua. Ting mikiran naon eta budaknya. Ya. Kenapa? Karena diprediksikan nanti katanya psikiater itu dia akan kelewalahan karena yang stres nanti dan depresi bukan saja di orang tua tetapi ternyata anak-anak pun itu ternyata nanti akan banyak. Malahan yang terbaru pasca pandemi ataupun banyak apa kasus learning depression. Anak-anak itu mengalami depresi pembelajaran. Oh, jadi budak wae depresi. Nah, ternyata faktor-faktor ini diakibatkan karena apa? Yang paling luar biasa adalah apa? Bapak-bapak, ibu-ibu, ini yang harus dipecahkan dulu gitu. Kita pecahkan dulu itu. Jadi ayeuna teh penyakit teh murang kali ayeuna mah ambeien, Pak. Nya, liver, gagal ginjal, kanker, eta teh da penyakit kolot atuh nu kitu mah. Ya, geura aya budak insomnia. Aya murang kali insomnia. Ustad, iya pun anak sana 2 minggu teh bisa sare. Nah cing teu kunaon budak teu bisa manawi sana duka mikiran naon sana ieu teh. Kitu Bu lamun bade bobo lamun wengi teh bade bobo teh budak teh nyileuk we. Ya. Kan ada insomnia mah tuh pada melan saha tuh Pak. Tapi ternyata sekarang anak pun ada yang insomnia. Ini anak pun ada yang insomnia. Ngobrol teh jeung simkuring eta murang kalihna. Ade kunaon teh sabobo enggak bisa tidur kenapa? Enggak tahu Pak Ustadz katanya. Saya banyak pikiran gitu. Tanya teh, hari ade sing teh mikiran saha? Ya mikiran bapak sama mama, mikiran indungna jeung bapana. Bapana jeung indungna teh mikiran manehna geura. Dan ku budakna teh dibalikeun mikiranana di sarua Pak. Nah, kalau ade mikirin apa kan mama dengan bapak? Jadi si budak ayeuna ge Pak bakal sarua penyakit teh. Bakal sarua penyakit teh. Saya yang mencengang itu ginjal itu aja. Itu ginjal. Gagal ginjal di anak ini sudah mulai meraknya di mana. Itu akibat apa? Kita tidak tahu. Naon penyebabnya? Ngan penyakit tol aya. Mulai dianalisa oleh para ahli. Nah, barusan ada surat kabar ternyata ada seorang biokimia mengatakan ada dua faktor yang sekarang muncul. Yang pertama adalah life engineering. Jadi faktor yang pertama adalah hidup manusia itu nanti akan tergantung kuota. Jadi budak ayeuna lamun telat kuota ngadat Pak. Sok tinggal ayeuna. Jadi dari HP dimiliki, lamun teu aya kuotaan ini tantum, emosional gitu. Ini life engineering ini Pak. Jadi aya masalah tuh ayeuna mah. 2 jam kuota teu aya. Kuat urang kali teh kitu tah. Wah, bunda, udah diisi belum? Geula atuh cepat. Cepet ini aku banyak tugas. Api-apina pada rek main. Tapi naon we api-apina teh? Dan ini sudah terjadi. Ini live engineering, Pak. Ini ada apa? Proses yang sudah terjadi. Orang sekarang termasuk anak-anak itu ternyata satu hari 10 jam, kurang lebih 3,5 miliar orang menggunakan media sosial rata-rata 10 jam. Dan itu terjadi live engineering. Kehidupan banyak direkayasa seperti itu. Karaos ayeuna mah punya. Ibu-ibu we sok karaos. Kapungkur mah lamun dina teras teh nya nyaran kutu nini teh ayeuna mah lain WA-an. Geus jarang nu nyaran kutu dina teras ayeuna mah tos jarang. Tapi ayeuna mah WA-an gerapanya ayeuna mah IG-an, TikTok-an, nini teh. Eta teh nuturkeun saha? Nuturkeun budak eta teh. Ibu, lamun hoyong sop kaki gampil ayeuna mah, kantun gaduh kuota. Kantun gaduh kuota. Ieu di dieu aya kuotaan, hoyong sop kaki tinggal buka di dieu sop kaki. Nya ye tinggal. Lamun gaduh artos aya kuotaan bisa langsung sop kaki dugi ka bumi. Langsung lamun aya kuotaan keur muka hungkul
gopudna gampil, ibu ngadamel shop engke nuangna luhureun suku jadi besok kaki. Ya, kenapa? Karena sudah life engineering Pak sekarang. Atau setiasa lepas itu teh saha. Makanya katanya 2025 manusia akan ketergantungan dengan kuota. Akan ketergantungan dengan kuota. Kalau tidak ada kuota, kuduna mah nu dipikiran teh kuota hirup, ieu mah kuota HP. Ya. Dan yang kedua apa? Pak, ini analisanya yaitu apa? Terjadi yang disebut dengan apa? Prematur death, yaitu banyak kematian-kematian dini karena hati-hati dan pikiran manusia ini sekarang sudah banyak yang off. Jadi banyak aliran-aliran risik yang off di dalam tubuh dia. Sehingga apa? Sehingga kehidupan dia seperti tidak semangat. Manusia anu depresi, anu stres, masjid deh solusi sebetulnya apa? Solusi sebetulnya. Ciri stres manu gampil kieu we. Mun ibu-ibu balanya ka warung, sok nyebatkeun kieu. Cenah meuni bararingung, naon stres eta teh. Pokona mah lamun aya nu nyebatkeun bab bingung eta teh stres Pak eta teh. Ibu bade masak naon ayeuna? Tusna kamari hulu hayam. Nah, ayeuna mah nya kudu hulu hayam deui mun asa bingung tos stres eta teh Pak. Kade bojo teh kedah healing tah tos stres ieu teh. Naros deui ka ibu nu ieu ari ibu bade masak manawi cenah pun lanceuk ge kamari ge meuni bararingung cenah. Kamari ge ibu teh tahu mah nya ayeuna kudu tahu duaan tan tos stresnya. Di warung tah tinggal. Jadi di warung teh rek balanya teh ngariung teh teh sanes anu tararenang eta teh. Taros deui ibu-ibu nu katilu teh ari ibu di abdi ge nya bararingung geus tiluan Bu nu ngariung di warung baringung kabehanana. Ditanya nu dagangna, ibu atuh di pasar teh balanya naon wae atuh meni ieu keneh manawi abdi ge bingung jeung ka warungna bingung ra. Jadi atuh nu stres teh kabehanana atuh ieu teh ya. Karena sudah tidak menemukan. Makanya ada 3 tempat yang akan membuat kita mubarakun wa afiyah. Engke itu teh lungsur malaikat dan Allah akan turunkan ketenangan. Matak anu 7 golongan teh naon begina datos tenang Pak hatena. Nya matak ku Allah bakal dilindungi. Makanya saya dasari dulu ini. Kuncinya di sini dulu. Ya, kuncinya di sini dulu. Yang pertama, tempat yang di sana makanun pihi mubarak wa pihi afiyah al masajid. Yang pertama adalah masjid. Makanya maaf ini di ayat tulisan temenang sare entong. Kenapa? Karena pemerintah Madinah melarang ada masjid yang ditulis tidak boleh ada yang tidur, nggak boleh. Aya jalmi gular-guler di masjid kan baik. Boating eta teh anu diusir ku pamajikanna. Sumuh ayeuna meureun ka ditu bunya erek ka hotel teu boga duit. Bade ka mana meureun ka dulur jauh. Nah gimana? Akhirnya dia aya masjid nu muka ningeunah. Bukakeun bunya ka jero masjid goler di masjid teu nanaon. Kenapa? Bagi orang ini ketika dia mendapatkan ketenangan sampai dia fresh kembali lalu kemudian keluar dari masjid padahal dia mumpanya bakal jadi jariah keur nu ngabangunna sabab aya jalma anu jadi tenang di jero masjid. Sawias teu nanaon. Saya ngomong di mana-mana, betul Pak. Saya ngomong di mana-mana. Di masjid mah potong aya tulisan jangan tidur di sini, jangan. Keun teu nanaon. Pun Pak, da moal lain jelema maksiat anu sare di masjid mah lain. Ya. Da moal aya jelema maksiat kabur ka masjid moal. Nu ka masjid mah eta nu kalalabur nya. Boating di imahna teh kerudet panya. Ka mana ieu teh urang ka masjid we nada di masjid mah sok tenang. Bakating ku tenang jo ningali ustad ge jo koneng poek we. Nya. Ustad teh ditaros ku bojona teh Pak ari bieu ustad ucun nerangkeun naon duka cenah ustad teh teu katingali kitu. Ya. Jadi yang kedua jangan ada tulisan jangan bawa anak. Masjid ulah aya tulisan tong mawa budak ka masjid. Gak apa-apa diterangkan saja Pak supaya nanti akan jadi gambaran. Sabab naon engke bakal sesuai dengan yang Umar tadi.
Murang kali lamun aya di masjid eta teh berarti aya regenerasi. Tapi lamun budak geus aya di masjid berarti kesulitan regenerasi. Nang budak mah lamun di masjid emang kieu recet we budak mah. Da emang budak ngaranna ge. Nya. Da murang kali mah bu dicanak ngaos recet we da budak ngaranna ge gitu. Tapi lamun ibu-ibu nu recet eta bubudakeun ngaranna. Ya, hari murang kali mah emang kieu gitu. Jadi yang pertama itu, ya, carilah sebuah ataupun tempat yang di sana berkah dan apiah. Itu yang pertama adalah masjid. Karena ini adalah sebuah sentra. Makanya Quran sudah 6 itu sudah diterangkan oleh Allah secara bahwa pibuyutin. Jadi artinya rumah ataupun masjid itu jadi rumah untuk menenangkan kita. Rumah yang akan menenangkan kita. Demikian ka dilungsurkeun Pak barokah teh. Dilungsurkeun apiah teh ka urang teh lamun urang nuju dieu teh gitu. Bade di mana we nu penting ya. Ada hal-hal yang harus kita pahami ketika kita memberikan sebuah kontribusi yang paling besar adalah apa? Kita memakmurkan masjid bukan sekedar untuk mengurusnya, tetapi ada hal-hal yang positif yang kita lakukan di situ. Matakna keun we heula Pak. Simkuring mah asli Bu. Mun di Bandung aya tidur di sini. Ah, dilaan. Payun gratis. Kade eta teh Pak, bisa kabasa aku tukang ngamen. Ya urang gaduh toko di aranan ngamen gratis. Pengamen geus calangap rek nyanyi maca eta balik deui we. Kumaha nu ngamena atuh? Cenah cek nu ngamen teh, didoakeun tong payusna daganganana. Keun we teu naon Bu, aya tulisan aya nu ngamen ge da moal menta gede moal. Sakirana ku urang geus dibere ge da bakal balik deui. Ngan sakapeung bahasa-bahasa eta teh teu kaharti, padahal eta teh bagian tina sakinah. Tina sakinah. Punten, Bu, Ibu, Bapak meninggal, lamun aya tulisan jangan buang sampah di sini. Karasa kudu maca beda. Ya, yang buang sampah di sini, maaf ya, saya terangkan. Yang buang sampah di sini anjing, contohnya. Ada yang begitu itu. Cing, Pak, kudu maca eta kumaha? Moal ngeunah, moal. Dugikeun ka anu dibatkeun kieu, nu sok meuceun runtah di dieu, iblis, dugi itu atuh Pak. Walaupun itu bahasa menurut kita untuk melarang orang tidak membuang sampah, tetapi bahasa itu ketika dibaca oleh orang logisnya. Tapi kalau Bapak Ibu lihat di sini, terima kasih Anda tidak membuang sampah di sini. Da kudu maca ge ngeunah atuh Pak. Ngeunah atuh. Terima kasih Anda tidak membuang sampah di sini. Ini dalam ilmu neurologi, ilmu neuron, ilmu otak atau apa komunikasi otak. Ini yang disebut dengan segresi positif. Bahkan pun itu akan mempengaruhi sistem otak manusia. Ya. Jangan tidur di sini. Goledag belah ditu, tong disalahkeun. Ya, da teh di dieu mah meunang. Mata ngagalo lerebah ditu, entong sare di masjid, pandirinya lagi di masjid, ya berarti nu teu dia, ari belah ditu mata aya masalah. Da jami mah bisa nyimpulkeun kitu atuh Pak, model awas copet, ku copet bakal kumaha? Awas copet di pasar ditulis, lamun dibaca kumaha kapangi, sakitu. Sabab urang dia aya tulisan awas copet, tapi lamun dibaca kunusieun kacopetan bakal beda deui kesimpulanna. Makanya bahasa itu akan mempengaruhi dari sistem kesakinahan manusia. Pertama, masjid harus disiapkan. Nya. Nu kahiji. Nah, larasnya. Aya masjid eueuh imam tiap salat dorong dong, mangga kapayun, mangga kapayun, tunggu nama kapayun kabehanana, ya, kada diciri suntrung, anu bikin kak, ayah bakat tingkul, armung jadi imam kabehanana, tunggu na kumaha, ngagimbung Pak tuh, ya arek mah sholat atuh kan, makanya angkat
dulu siapa yang akan menjadi imamnya. Jadi di mana teh aya sasaha teh? Ieu teh geus aya. Keun bae budak sanawiyah ge nu penting mah pantes we bacaanana. Sawios mualimin ge naon margina nu penting mah ieu jelas imamna. Kenapa? Karena kalau kata Rasulullah lamun masjid teu jelas imamna bakal teu jelas rek ka mana dibawa salat. Siapkan dulu ngarah tenang. Kan urang ge bunya sakalian teu aya di lemur kan ari aya imamna mah jadi urang dek tenang gitu kan. Dan bae rek ka mana ge datos aya imam. Nya di bumi ge sami banyak lamun aya imamna kan jelas urang ge. Sok geura di bumi teh aya imaman kumaha. Yang kedua, ini saya baca di salah satu kitab, malahan di Fathul Majid sudah diulang-ulang, kurang lebih 2 kali mengulang kalimat-kalimat tentang ketauhidan. Yang kedua, syi'un ma'mumna. Nya ada ustad di jamaah mah. Ari ustad mah profesor ngan eueuh jamaahan. Mah nya ustad nyarita sorangan. Kenapa? Karena yang harus dihargai itu bukan ustad saja, Pak. Jamaah pun harus dihargai. Sabab naon? Sabab ustad katingali pinter teh lamun jamaahna aya. Tapi ustad moal katingali pinter lamun jamaahna teu aya. Sakitu we. Mata kudu cilih hargaan. Ibu bapak ngahargaan ustad, engke anu ngajar di mana wae, engke ustad ge hargaan jamaah. Sabab kabehna jamaah eta teh elmuna sesuai jeung otak urang. Matak simkudu haji teh moal lila teuing. Naon margina kan ibu-ibu jeung bapak aya nu gaduh kegiatan di dieu matak 5 beres sakitu we. Regreg teu ningalian jam. Ya, tuh Bu, tabuh 5 beres. Taroskeun ka Ustad Agah kira. Tong langkung tabuh 5 sana Ustad. Jadi ibu hargai ustad menghargai jamaah. Naon margina? Da pinterna imam teh ku sabab aya makmum. Coba Ibu, punten. Pak, lamun aya nu ngimaman budak terus ngeunaheun. Ngenarika ngaaminanana dan ngeunah kana hate atuh. Waladolin. Amin teh ngeunah teh. Waladolina nawae waladolina norbek nya kenor nya rebek da teu ngeunah ngaaminanana ge atuh Pak. Matak jamaah teh moal resep atuh ka masjid. Naon sababna? Karena itu siapkan dulu. Bu, dugikeun ka salat di Masjidil Haram jeung Masjid Nabawi, mimiti nu adan, nu qomat jeung imam nenangkeun kana diri. Nerangkeun kana diri. Kenapa? Karena itu kuncinya. Al-imam organisasi. Bahasa salat adalah bekerja sama, bukan sama kerja. Kalau bekerja sama itu 27 derajat pahalanya. Tapi kalau sama kerja itu 1 derajat. Nu ieu salat, tapi tidak bekerja. Kenapa? Karena tidak diangkat mana imam dan makmumnya. Tapi kalau bekerja sama 27 derajat itu pahalanya. Begitu imam tuturkeun ku makmum, jelas ta eta dasar-dasar ikmarul masjid. Naon Bu? Masjid tapi urang nalika salat nepi karakter tilu atau beresnya insyaallah lah di dieu mah da imamna tos aya makmumna tos sariap nya makmumna tos sariap model ngadamel model aya nu wakaf ieu wakaf kanggo TPU kanggo kuburan aya nu ngawakafkeun 2 hektar siapkeun heula anu rek maotna ari tanah lega ge anu maot aremung ieu teh kumaha nya kan di jamaahna geus sariap mah engke teh bakal jadi jariah. Ya. Ieu Muhammad diuah Bu dipikeun ka ala lagreng atuh tinggal di kuburan ayeuna mah. Tapi teh anu rek maotna atuh ieu teh. Ya, ditanya teh, mana we anu wakafna bade teh payun? Alim cenah abdi mah wakaf hungkul gitu. Nu wakafna we hoream maot. Siapkan dulu. Yang ketiga. Siapkan dulu programnya apa? Mubarokan wa afiyah. Programna naon? Tong bujeng lebet ka urang wae sakapeung lamun tu tas lebet ka toilet masjid kami teh pikiran teh beda-beda. Sok cobian. Tong bujeng-bujeng ka jero masjidna, rek ka toilet wae jalmi teh ninggal heula.
Saya dapat informasi, sekarang di Swiss ada toilet yang harganya 580 juta. Jadi lamun jalmi didinya, begitu dia micin bu, ngit teka tingali. Di pelong teh, alas ya kamana? Urang memberinya urang perang, alas ya bawa di dahar juri, jo gitu we. Sanes toiletna eta mah modern. Jadi seketika orang BAP itu langsung hilang itu. Dan kita tidak perlu untuk cebok karena sudah tinggal dipencet. Dipencet teh geus aya nu ngisangan sorangan. Ini asa ngarareunah hirup cing teh nya. Ini asa ngarareunah eta hirup. Kanggo naon eta sudah untuk mempermudah katanya. Karena kalau pakai tangan manusia, kalau pakai kemudian pakai air yang dicebokkan oleh kita, itu akan memperlambat karena sekarang dikejar waktu. Ayeuna mah tinggal mencet, jo langsung aya nu kitu. Oh, gitu. Ngan engke lila-lila Pak pahala teh beak. Pahala teh teu aya atuh da beaku itu ku mesin kabehanana. Da urang mah teu biasa atuh patenya Bu, teh cebok nepikeun ka leungit, moal biasa atuh urang mah. Malahan masa kapeung mah urang teh kumaha batur. Aya urut batur di toilet teh nya, ieu teh saha cenanya ieu anu kaabotan teh jeung disesakeun. Urang teh teh beresna teh urang teh sesakeun keur batur. Jadi sesakeun we. Nanti lihat, nih guru saya dulu Ustadz Usman bilang begini, tinggali we jangan WC na bersih, biasana masih bersih. Lamun WC na kotor, eta teh sok ngepek ka mamana, tidinya kuncina. Nya. WC na masjid mah Pak. Lamun WC na bersih, berarti bersih. Tapi lamun sok katingali, buru-buru eta teh bakal kagambar geus moal pati marhatikeun naon jero eusina. Enteng sakitu eta, tipun guru eta mah. Laras ayeuna mah kahartos. Sok Bapak, punten lebet ka masjid, bade kahampangan, bade salat, ningali WC-na kalalotor terus sagala ka urangna ge asa teu ngeunah. Tapi begitu bersih, nikmat teh ka dieuna teh. Ni kayung yun ieu masjid begitu. Itulah salah satunya. Programnya jelaskan dulu. Makanya dulu ada seorang sahabat namanya Jalabaib. Nah, Jalabaib ini adalah seorang sahabat Nabi nugular goler di masjid. Tapi cek Nabi, lamun jalmi ieu teu aya, masjid teh bakal kotor. Untung cenah budak eta. Gular-goler we Pak, aya lebu, aya kebul diusap. Gitu pada malana teh kitu. Anjeunna teh tuang aya nu masihan dipasihan gitu lamun teu aya puasa. Itu Jalabaib sampai begitu. Makanya ketika Utsman bin Affan bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau simpan Jalabaib itu selalu atau di masjid?" katanya. "Keun bae cenah. Aya manehna cenah masjid teh asa bersih." Tukang ngelap, tukang kitu eta teh Pak. Tu saat kemudian Rasul nanya, "Ini bagus ini sekali." Nah, mata ku Ustaz terangkeun heula dasar-dasarna heula nya. Ngarah masjid teh. Eta nu mu'alaqatun bil masjid eta diantawisna pemuda anu ngait jeung masjid Jalabaib eta teh. Sababul wurudna mah. Jalabaib teh ditaros ku Nabi. Jalabaib cenah hidup teh di dieu para ditawisana naon ku kaula. Nu lain mah ku kaula teh ditawisan bisi hayang naon, hayang naon, hayang naon. Kan sahabat Pak lamun katinggal soleh ku Nabi sok ditawisannya. Model Bilal geuning hoyong naon Bilal nya. Geuningan saur Bilal teh Rasul abdi mah cekape hoyong kewe di surga geuning saya sahabat nu kitu. Jalabaib ditanya oleh Rasulullah. Jalabaib anjeun hayang naon cenah? Salami anjeun ngurus masjid teh cenah. Can pernah aya nu nanya iwati ngantosan ti kaula. Cik cenah kira-kira anjeun aya naon? Sok nyarita ka kaula. Ku kaula rek dipentakeun ka Allah. Apa jawaban Jalabaib? Dengan simpel dia menjawab begini. Ya Rasulullah, katanya. Di belakang masjid ini ada seorang perempuan yang sangat cantik. Dia masih muda katanya. Tetapi dia putri atau putri dari seorang pengusaha. Saya mencintai dia, tapi secara logika tidak mungkin. Abdi teh cenah bogoh ka istri nu eta teh cenah. Ngan moal mungkin naon sababna? Dia seorang anak ataupun perempuan itu anak seorang pengusaha yang kaya raya katanya. Sedangkan aku hanya seorang yang hanya tukang gular goler di masjid. Saha nu bogoheun ka abdi cenah. Sok Bu tinggal ya cari non dongeng ya lain dongeng atuh da aya hadisna. Cek Rasulullah oh gitu cenah. Bogoh anjeun teh pernah ningali ari istrina mah tara kaluar
Ngan di Arab mah lamun istri tara keluar eta teh biasana geulis sakitu we. Di urang mah beda, lamun sakalian rada geulis ge tara aya di imah. Simuhun, asa panggeulisna kitu we acolok-acolokan. Ari di Arab mah lain, mun geulis teh cicing di imah. Nya gitu. Nah, jadi lamun ada perempuan yang dia dipingit dan tidak keluar, itu dia cantik biasanya. Kenapa? Karena takut nanti direbut oleh orang. Makanya pada waktu itu si perempuannya nggak keluar. Cek Rasul teh, mau minta dina naon cenah anteun jalabaib. Moal ya Rasulullah. Dia menyungkeun eta we. Abdi teh bogoh cenah ka isi nu eta teh, tapi tidak mungkin secara logika dia akan menerima saya. Sumping Rasul teh, Pak. Beungharnya geulis turunanna ngan hiji-hiji na kabayang ku bapak cing kira-kira dipasikeun ka saha lamun eta budak urang. Kersa dipasikeun ka nu goler di masjid. Teruskeun program ketua PD eta. Ya, cing Bu, kira-kira kumaha? Beunghar budakna geulis hiji-hijina. Kira-kira rek dibikeun ka saha? Akhirnya Rasul datang menemui orang tuanya. Sumping ngetrok. Ini bunga eta bapak. Hiji bapak kasumpingan Nabi, da kapungkur mah kitu. Lamun bumi kasumpingan Nabi, bakal kasumpingan malaikat. Sakitu. Pan urang mah sakapeung aya ustad ngarentan ge alah si aya ustad. Jeung ustadna teh ngelek proposal, geus kabayang we rek menta. Dana naon geus ditutupan. Eta sia hording tutupkeun aya ustad ngali. Kapungkur mah sanes. Ketika ada suara terompak bidatang itu, orang itu langsung si panto teh dibukakeun, Bu. Jadi kitukeun we dibukakeun. Ya Rasulullah ta'alhunna. Rasul lebet-lebet cenah ka. Padahal Rasul kawitan bade ngalangkung, Pak. Jalmi teh kalangkungan ku Nabi teh dibuka panto teh. Ieu mah urang rek kadinya we ditutup ngahaja. Cek sim kuning beda saeutik urang teh jeung Nabi teh. Ya, akhirnya apa? Begitu dibuka ya oleh orang tua dari si perempuan itu, Rasul kemudian masuk. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya kedatangan Nabi yang sangat luar biasa. Apakah ada wahyu yang baru yang kau sampaikan kepada kami? Hadis di Bukhari panjang hadisnya. Kemudian kata Rasulullah, henteu cenah kaula ka dieu teh rek naon? Rek ngalamar saurna boga budak awewe geulis. Cek si bapak, muhun, alhamdulillah. Pun anak matara keluar. Terus dewasa, katinggalna terus cekap dikawinkeun ya Rasulullah. Tapi tidak ada laki-laki yang pernah datang ke rumah saya karena anak saya tidak pernah menampakkan wajahnya di luar. Kecuali hanya orang-orang tertentu yang tahu bahwa di sini ada anak saya. Eta ge katoong ku jalabaib nuju meresan masjid katoong wewes di jero. Tah kitu eta teh. Jadi ku Allah teh dikersakeun nu apalna teh jalabaib. Da Rasul ge teu uningan aya istri nu eta. Nya cenah kaula teh rek ngalaman putri jual bunga eta bapana. Alhamdulillah ya Allah. Apa yang saya cita-citakan untuk mendapatkan atau mantu seorang nabi katanya. Cek nabi teh lain keur kaula. Ya ngahulang atuh. Kang usah atuh cenah. Da abdi mah cenah hoyong nampi teh Rasul cenah. Ari kang usah nu sanes mah duka atuh cenah. Sanes kaula. Kang usah atuh cenah. Anjeun apal jalabaib nu sok dibere dahar ku anjeun. Sakalian lamun aya budak di masjid gular-gular lada hideung budak sok dipasihan tuang ku anjeun. Ta eta budak pemuda nu eta kaula teh mawa berita, mawa informasi katitipan amanah ku eta. Ngagebog bapana. Naon? Jalabaib. Kaget atuh Bu. Sugan teh nabi. Ari itu. Nya duka atuh cenah keur itu mah cenah. Tah eta Pak lalawora atuh. Tapi kade ieu mah dan Rasul anu kaamanahanana. Rasul tidak mengurangi, tidak menambah. Makanya dia disebut dengan al-amanah as-sidqu, tidak pernah menambah. Ah kaula mah mawa sakieu we. Da lamun Rasul nya lain as-sidqu lain amanah, cek Nabi teh kieu we. Bae da lain rek kalamar bapak cenah. Rek kalamar budak bapak. Engka deus budakna kaluarkeun, cek Nabi teh Pak. Keluar murang kali. Neng ka dieu neng. Kena ngarah babadi panya dogeng nak kitu we nya. Ieu mah. Ngarah ka harti ku urang Purwakarta. Ya da lamun dibaca bahasa Arabna mah da ka urang lagi ngapulang.
Neng kade neng geulisna ke cek bapana teh. Kade iya ya Rasulullah.